Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Allah abdi hiji hamba nu pinuh awakna ku dosa, rumasa ayeuna rumasa karasa ayeuna karasa, sangsara ayeuna sangsara, nalangsa ayeuna nalangsa, sok ninggalkeun salat 5 waktu, sok ninggalkeun saum anu fardu, sok alim nyiar kana ilmu, dosa ageung alit jadi paju, ayeuna abdi rek janji ngadosa moal deui. Allahumma biquwati minal imani wal islam wa fi hadha zamani, ya Allah ya Rabbal alamin. Rek nyieun anu matak nyeri, dosa lir hingis nyiksa ati, mugi Gusti maparinan kakiatan jisim abdi, dina nyepeng iman Islam ku gogoda ieu jaman, margi dina ieu jaman, seueur pisan kaanehan anu matak ngahancurkeun kaimanan kaislaman, mugi Gusti nang tayungan ka umat agama Islam, sing dikokohkeun ka iman
keimanan sing ditumbuhkeun katakwaan sangkan kenging kabagyaan di dunia sareng akhirat. Kumargi Allah teh kawasa, kumargi Allah teh uninga di dunia sareng akhiratna. Kumaha ahlak urangna, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika.